Hehe. DSK 103,2 FM midangkeun Bobo Arana, bobodoran urang Sunda. Hehe. Mintonkeun rupa-rupa wanda carita humor, babala gonjakan heureuy Sunda, gerapan para seniman humor kasohor. Para kenca sadaya, sumangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Paralun kasang rumuhun sapun paralun kasang rumuhun kabatara nagaraja kabatari nagasugi batara pangraksa jagat batari panghurip bumi ampun paralun paralun kasena panyeket deuleu kabayu pangusap sukma kacai panghurip diri kalemah pangudang rasa pijaman ari mulang paralun Kapoha Cidang Dayang Sri Kaambu Sari Pangasi Kaambu Sarining Bumi Kaambu Sarining Hurip ampun paralun ahung guru limana putih lemah dempak lemah dampit lemah cika lemah bakal nyangga sarang kakujang ahungna kabuyut bupung ulang alung di tengah camentrang herang mata wenek beureum koneng lang sinulang nyereng kebeng asal nyusuk buluh-bulung asal nu mabak pakuan ahung paralun ahung paralun kagunung bakal kacatur kalemah bakal kasaba katangka bakal kapapra kacai baris kasungsi caihna caih hening cihaliwung nunyang idul cisadane nunyang ngaler Cihanyuang nunyang etan Cipecang kiruh tigirang Cikapunung ulah punung lurung tujuh ngabandung kadalapan keur disoran ahung guru linggas tak bahe sajeroning raja Rajah nang rajah ning punaku rajah pamunang ahung 7 kali 7 ahung kangit ahung kabuni langit mandiri bumi rucita jagat rucita jaya sang kalawisesa neuk leunyeur nilas adegan kabeh siluman sileman Jayana mangkasing sedana benang ku aing hong kimanda hong aing nyaho ratusia ucalik di gunung bukit buligir putih palias punahku raja pamuna amit medawidi
sejaheureuy papantunan bisi hariring teu uni haleang teu merenah ulah ngait kana pikir ulah rengat kana manah tunggul sirungan catang akaran muga banglas ku hampura amit-amit Dawidi amitan kanu tos mangkat pindah alam kuwayahna lumentang di alam panjang poe padang nagara tunjung sampurna paralun mun mapadane musik-musik nu keur cali ngobah-ngobah nu keur tapa bisi aya nu kasebit nami bisi aya nu kasebat jenengan kasebit nami keur alif kasebat jenengan keur budak nedagungnya paralun menta jemar hampurana lain diri kumawani teu wani bisi kabadi lain diri kumawantun teu wantun bisi kasiku palias niatnya campa amit-amit Dawidi kanu ti kaler kanu ti kidul kanu ti kulon kanu ti wetan kanu ti luhur kanu ti handap kanu ti tengah kapapat kalima pancer amit-amit kainung nu ngandung ka bapa nu ngayuga kainung nu teu ngandung ka bapa nu teu ngayuga amit-amit Dawidi kamah jamrong nu ngageugeuh Bandung Kulon kamah dipa nu ngageugeuh Bandung Wetan kamah naya genggong nu ngageugeuh Bandung Kaler kamah raksa bujil nu ngageugeuh Bandung Kidul amitan kula saja amitan amit-amit muga diraksa diriksa mugi diaping dijaring anu kiri anu dengki anu jail kaniaya pangingkirkeun pangingkahkeun pangepeskeun nini jawil aki jawil ulah sajawil jawilna nini koronyoh kosong aki koronyoh kosong ngepangosongkeun jalan kula ulah kosong kosong teuing wana wani wawuh teu wana teu wani teu wawuh amit-amit lain wungkul kanu teu aya tapi amit kanu masih keneh araya memeh heureuy saja bebeja kanu araya kadulurun-dulurun nu lima kabah ateng nu mangkuk di Majalaya kabah patang anu cicing di Beruang kabah wawa nu matuh di Margahayu kabah ujang nu calik di Binong Jati kamenakna dekabayan nu kasebat Aom Kusman amit saja amitan tikula nu cicing di Samiaji silana di Cijaura amit pula amitan sakitu Raja Pamunah sing jadi haseup nu ngelun kamanggung kamega menurun turun ngajadi hujan poyan silantangan panyinglar halangan harungan sakitu Raja Pamunah rajahnya pamuka jalan balungbang mangka balungbang emat jalan ngabulungbung cang bulan 14 jalan gede sasapuan Bray nyingrai mangka sing nyingrai lalangse puri apsari lalangse ayana diri nyingrai di unai pohaci lalangse puri apsari mangka nyingrai di unai pohaci sakitu Raja Pamunah munah batu, munah kayu, munah segala halangan
pupus ngelun kamanggung ngeluna kamega mendung kamanggung kamega mendung kamanggung kamega mendung turun ngajadi hujan hujan poyan silantangan nyinglar harangan harungan turun jatira kayu brai siang banyaran nebagja nini buka aki buka pangmukakeun jalan kula lalakon mangkasing ngemplong carita mangkasing bangblas ulah arek di halangan ulah arek di garanggu lain mantun nyaan ye mantun bobohongan mantun ge ukur heureuyna saparan-paran Banglas kuraja pamunah punah sakabehna punah atuh ayeuna mah sumangga ngarah teu panjang catur tanpa bukur ngarah teu loba carita tanpa eusina urang rabut kapuhu papai ka akar urang teang katampianana urang punai kamuharana urang nyaritakeun lalakon bohong carita teuing di mana hong bohong ari bohong tea cenah aya sababaraha rupa muka hiji bohong dilarang contona bohong pamimpin karayatna bohong anak kakolotna bohong nyandung ka pamajikanana bohong anu bobogohan ngabobodo ka kabogoh puguh-puguh gawe nganggur bebeja jadi direktur muka dua bohong menang bohong taktik dina perang ngarah perang jadi menang harian katilu bohongna bohong benang ieu bohongna tukang dagang lamun meuli 5 perak ditawar 6 perak pokna kacan tiasa candugi kana modalna nu kaopat bohong senang bohongna ki juru pantun mere samara carita hukumna during-durirang ngarah poho kana hutang hong bohong uring ge rek milu bohong ngabohong senang nu diarah during-durirang nu diarah during-durirang Mang Dadi ayeuna geus ngaraja amil ya rek mimiti mantun Mang Dadi kajuru pantun anu nyaan ulah benuh nya Mang Dadi da ieu mah papantunan sakali deui bobodoan bohong dari mantun nyaan mah teu gagabah kedah guguru kedah luhur ilmuna kedah jero pangaweruhna ieu mah estuning papantunannya bohong estuning urang mah emang abluk begitu samohon ulah naik kana pikir ieu mah ulah melit kana hati tah ceuk paribasana ge saha deui nu rek ngangkat budaya kisuna lamun lain urang Sunda tah eta anu geus mah ini ieu mah ngajak pesangkan koboy ayeuna barudak ayeuna taresep kana pantun nyaman tadinya ulah disieun-sieun ulah disaha-saha toh kitu atuh kapan geuning cenah ceuk paribasa ge
taksiran sirah butak di sisiran. Alah emang dah dia memang mantun teh yang ngarangkeun lagu heulanya darajah nu parantos kantun urang teh cariosna dina lalakon angke we Kayaknya, ayo orang lagu mana? cing lagu ah.
Pada kenca DSK masih sasarengan dina ajang Bobo Arana, bobodoran urang Sunda. Jadi ajang humor nu matak seger ti para seniman kasohor. Sumanga urang lajengkeun wilujeng ngadengkeun. Ayeuna urang nyaritakeun di hiji lemur muka telah lemur dugul bawahan desa Takokak katotog Bojong Pasengso. Rakyat sadesa caritana keur ear pangeusi lemur keur guyur. Di ditu di dieu gujrud keur maceuh pagebug buntut. Rame-rame ku buntut, riweuh-riweuh ku buntut. Sasalad bijil ti kota sumebar tepak ka desa. Loba jelema anu popohoan, loba jelema nu ngadadak edan. Buntut di ditu di dieu buntut. Patani cul kana pacul. Anu dagang sot tanggungan. Nu digawe jadi kaleket kabaun ribut ku buntut. Usum buntut astana ngadadak pinuh ku jelema nu harirup. Natu tunggul ting raringkuk anu sangat dijarujug. Sirah cai di sarungsi, jurig jarian di aronang. Dukun buntut ngadadak payu ilmu pagulung jeung tipu. Oyag kabeh kolot budak, oyag kabeh cacah jeung menak, kabeh malikiran buntut. Nyaho teuing buntut orai kadut, nyaho teuing buntut cucurut nu cenah ngacung ka laut. Kitu nu usum di lemur kaayaan di padesan. Tapi da lain zaman ayeuna. Ieu mah zaman baheula mang tadi. Zaman urang ge tacan aya. Ari nu matak bujrud kana buntut dabongan aya sababna. Buntut naon nya teh nya duh. Cenah mah wangsit ti dewa. Sing saha-saha nu mareunang buntut bakal jadi beunghar ngadadak beungharna kali sawidak. Mun boga duit saperak bakal jadi 60 perak. Mun boga sawah sakotak bakal jadi 60 kotak. Mun boga panyakit budug sataun bakal budug 60 tahun. Asal kena kana ilmuna anu sok dikedalkeun ku eyang temak macan keluar Tarsan. Kitu kaayaanana Mang Dadi batur jenuk balarea. Tapi kapan eceuk tadi da lain zaman ayeuna, ieu mah zaman baheula. Zaman loba jelema bodoh katotoloyoh, jelema pinter kabalinger. Ieu mah dongeng bohong Mang Dadi. Ayeuna kacaritakeun. Di lemur dugul aya jelema katelahna Ki Asnaip. Ari kayanana eta Ki Asnaip estuning taya kaboga teu boga mobil, teu boga sawah, teu boga kapal-kapal acan. Ki Asnaip jelema sangsara hirupna gugulung ripuh. Ari gawe dagang bajigur, ari ngimpi ka Singapura, dahar sore hanteu isuk, dahar isuk hanteu sore. Tah dina keur kayaan kitu. Jol aya nu ngabejaan. Cenah mun hayang beunghar mah
kudu daek datang ka emah menta buntut bari nyemak. Atuh caritana Kias Naib teh kabita dipikir-pikir dirasa-rasa diimpi-impi ngeunahna tungtungna teu asa-asa. Heubeuk tanggungan bajigur dijual. Duitna rek dipake ongkos tatapa. Meuli menyan saboboko. Meuli rampe saboboko. Minyak seungit saboboko. Bokoan. Sesana mulikeun pamajikan saboboko. Salah Mang Dadi dipake meuli boboko keur pamajikan. Ada bener mah. Kias Naib geus nekat sejana rek tatapa. Rek ngadep ka mah gondrong nu ngageugeuh ku hameong tengah leuweung kadal nyemplong. Maklum rek ngadep ka mah sagala henteu gagabah. Memeh init Kias Naib kudu mandi di pancuran sumur 7 ka 8 sumur saat ka 8 sumur bor. Obat jika gitu mandi duh. Kudu rek ka embah Mang Dadi. Beres mani gancang dangdan ari dangdan bebeakan bisi teu kaanggo ku mah gondrong nu ngageugeuh kada nyemplong. Dasar mudasir Kias Naib dangdan lain ngaheulakeun baju tapi ngurus bulu-bulu. Bulu irung digelungan bulu kelek dilelepe. Bulu beuteung mata keung tempat tumila ngadaweung. Pindah kana muriel kumis di Senen nepi ka Kemis. Obat jika gitu. Ngasah pacul gagang pondok cebrod dipake ngurut janggot. Rap dangdan make pakaian make iket di baku tetopong julat jalitrong kampretna gomrang kahanap kaputan rada paseng sol ngahaja nutupan dosol. Beres dangdan dangdak dengdek bisi aya baju nu soek teu poho ngajanteng heula turuy ngalengkah salengkah kadua lengkah ngaraneg. Beureum bari kunyam-kunyam mapatkeun jampe kasmaran asihan si guyur siwur paranti dagang bajigur. Asihan si herang dangdan si maaingnya si maman. Masing pangling nu ningali deung deuleueun anu neuleu. Asihan si jampe dangdan pamere urang Karawang. Wah aing ieu Kias Naib. Dangdana Kias Naib estu dangdan bebeakan baju di bajuan deui calana di calanaan sirah di sirahan deui. Salah sirahna make kopeah meureun Mang Dadi make iket. Lain sabaraha rapis deui ieu mah tuh. Beres mapatkeun asihan atuh kolear Kias Naib enit ka pasar. Ari ka pasarna teh Mang Dadi. Sejak rek balanja heula nyumponan syarat tatapa kemang telon 7 rupa menyan geneuh 7 guruntul teu poho kasedep mah wajib muning segede imah. Neuk aya wajib teh muning. Kolek kesemek kremes paku ditambah manisan rebab. Kias Naib reka pasar lempang gancang rurusuhan mapaina jalan satapak mengko lebah tangkal jengkol mipir-mipir jalan leutik jog anjog ka parapatan 7 lengkah beras ka pasar. Pandek tata apa Mang Dadi? Kudu balanya keur eyang. Keun antep sira ka pasar Mang Dadinya. Keun antep. Jajaran
diri abdi urang Cikampek nu balageut Cibitung urang Bekasi nu balageut Awit baju buah klan
rembakana kadege urang tasik Pangandaran nu mahet nyangreutkeun janji pikeun mungakas pamasaran dina galindena lagu ngadon ngawon keun kasongo urang palabuhan ratu asa diana pangimpian katresna urang duaan lagu keternak kalbu ngandung kemat jawa durian sugan datang nu kagembang mustika terpanyi letak kangina titip pasini kabulan nyimpai subaya kabulan nyimpai subaya tiga natraan ungal suku sugan anjeun narembongan anjeun langgana kapi gandrung nyaliara henteu poton panyuat terapangineungan jadi masket dina hate Goyang